Enak ini kemarin mah. Kelak kencan sama telat. Barang maksudna nek-nek ieu heula ya. Ngetes ben ngetes maksudnya. Oh, gara-gara coba jajan coba heula lah lawar dia. Apa ada? Jadi separai. Langsung kitu terus kitu tah. Ya jadi anjir nyangkang janda. Aing kena nyorot sih nah beben geus kaji ku ayo jadi fokusna rada fokus ka ieu ya beben oh. Saya nyorot nasi Mamat doang. Aji ieu. Kasorot. ABG ku iki kasorot. Ya ingin nyorot Mamat. Coba Mamat gerak suruh hilang tadi. Coba tuh. Pas nyongcong nyongcong nasi. Oh, anjing. Jus arai. Heeh, jus arai. Iya. Pahit. Oh, gitu mantap. Mantep keur ngayeun emang geus main ah hese. Eh, emang lagi bener. Segitu ya, grogi emang salah. Ya, Sia kasorot teh itu. Kasorot. Aing sih ieu doang. Kamera rolling Action. Action. Nek udah jurusan sing aing. Terus arai aing mah. Aing jurusan itu bagi laga ya jurusan aing ya. Jurusan nyoncong janda ya. Eh dia. Oe gitu doang. Aing Aing bulan amat ning geletan. Woi luar sia. Sama seserian bae bae. Ha. Bagus bagus. Ha. Seserian we dah goblok deh. Dua. Eh, aku balikin di. Aduh aduh ala ieu. Geura. Teu tega teuing. Hiji, dua.